Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Alayya sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu nabil karim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wassakirin walhamdulillahirabbil alamin. Yang terhormat asatid wa asatidah, para alim ulama, para tokoh masyarakat, dan juga yang kami hormati Kepala Desa beserta jajaran aparatur pemerintahan, Bapak RW, Bapak RT, Babinsa, Bimas, dan juga yang kami hormati Ketua DKM, dan juga tidak lupa yang kami hormati Bapak Ketua MUI, dan yang kami hormati seluruh hadirin tamu undangan yang insya Allah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kami ucapkan selamat datang kepada yang terhormat Ibu Kepala Desa dan juga narasumber kita pada kesempatan hari ini. Selamat datang di Kampung Cikadut. Tiada kata yang pantas mari kita panjatkan melainkan puji dan syukur kita kehadirat Allah Azza wa Jalla, yang alhamdulillah pada kesempatan hari ini kita dianugerahi nikmat iman, nikmat apalagi nikmat Islam, nikmat sehat, nikmat waktu, sehingga kita dapat bermuajahah bersama-sama bertatap muka dalam rangkaian acara kajian spesial bersama narasumber kita, guru kita Ustadz Ucu Dadmudin MPD CHT, yang insya Allah kita akan menyimak kajian yang bertema membenahi diri, ya, membenahi diri menjemput bulan yang penuh dengan berkah insya Allah. Baik para hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang kedua tidak lupa salawat serta salam semoga selalu tercurahkan kepada sosok teladan yang membawa perubahan, sosok inspiratif bagi manusia, yakni Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kepada para keluarganya, para sahabat, para tabiin, dan juga kepada kita semuanya, yang insya Allah kita semuanya tergolong umat yang beriman dan bertakwa. Amin ya Allah ya Rabbal. Para hadirin yang kami muliakan, perkenalkan saya Yana Purnama selaku MC yang bertugas pada kesempatan malam hari ini, mewakili semua panitia yang bertugas mengucapkan selamat datang, ahlan wa sahlan. Yang kedua, permohonan maaf kami sampaikan apabila dalam penerimaannya kurang berkenan di hati Bapak dan Ibu sekalian. Baik, para hadirin yang kami muliakan, untuk menambah keberkahan kita, ketawaduan, untuk keberkahan dan rahmat inayah Allah Subhanahu wa Ta'ala, mari kita sama-sama membuka acara pada kesempatan hari ini dengan lantunan ayat suci Al-Quran yang insya Allah akan dibacakan langsung oleh Teteh Dia Delpiadi Dania. Mohon maaf, Akang Dia Delpiadi Danwar. Kepada beliau kami persilakan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus shiyam kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayyaman ma'dudat faman kana minkum
فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para hadirin jamaah rahimakumullah, meskipun kita semuanya sudah mafhum, sudah paham maksud dan tujuan acara yang akan diselenggarakan sekarang, tapi tidak afdal rasanya kalau tidak ada sambutan ya dari ketua panitia yang pertama kepada Ibu Nelis Aisyah Jamil. Kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'ala dini kullih walau karihal musyrikun. Alhamdulillah kami mengucapkan terima kasih banyak kepada seluruh tamu undangan, terutama yang terhormat Ibu Kepala Desa Cikadut, kemudian Bapak Ketua MUI, kemudian Bapak Ketua RW 02, Bapak DKM Al-Hikmah dan Al-Islah, kemudian para tokoh atau sesepuh yang sudah hadir, para ustadz-ustadz dan para tamu undangan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kami mengucapkan banyak terima kasih karena telah berpartisipasi hadir dalam acara kami, yaitu di kajian bulanan. Dan tidak lupa juga kami mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada para donatur dan semua warga RW 02 juga yang sudah berpartisipasi. Kami ucapkan terima kasih, jazakumullahu khairan katsiran. Semoga menjadi amal kebaikan Bapak Ibu semuanya. Mungkin segitu sambutan dari saya. Selamat mengikuti kajian bulanan di Kampung Mande ini. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kita semuanya. Amin ya Allah rabbal alamin. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas limpahan karunia-Nya pada malam hari ini ramai, dan tak lupa salawat dan salam kita panjatkan kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad SAW. Dan
Yang kami hormati Bapak Ibu Kepala Desa, dan yang kami hormati Bapak RW beserta jajaran, dan yang kami hormati Bapak Ketua Paguyuban Mande Ustadz Komarudin, dan yang kami hormati Bapak Ketua DKM Al-Islah, dan yang kami hormati dari Bapak perwakilan DPD kali Pak ya. Ya, mohon maaf apabila ada, dan yang kami hormati dari guru kita, insya Allah Ustadz Ucu Najmuddin yang akan mengisi pada malam hari ini. Mudah-mudahan pada malam hari ini tiada lain tujuan dari diadakannya kajian ini adalah untuk merekatkan tali silaturahim antara dari warga RW 02, aparat pemerintahan, dan juga dan yang ada di sekitarnya. Baik, dan mudah-mudahan harapan dari rencana paguyuban ini adalah mudah-mudahan di mana kita dalam rangka menyambut Ramadan, dan ini tujuannya adalah ini mengingatkan bahwa sebentar lagi Ramadan akan tiba, dan tentunya ini akan membuat kita persiapan lebih semangat menyambut Ramadan gitu ya. Dan mungkin nanti akan disampaikan oleh Ustadz Ucu Najmuddin. Baik, harapannya adalah nanti setelah kajian ini adalah itu masjid-masjid menjadi penuh. Jadi harapannya masjid di Al-Hikmah penuh. Jadi penuhnya bukan di awal Ramadan, tapi sampai pertengahan dan akhir. Dan harapannya mudah-mudahan apa yang menjadi harapan kita semua dengan adanya kajian memapak Ramadan ini menjadi awal kebaikan bagi kita semua. Dan kami ucapkan terima kasih kepada panitia ibu-ibu yang memprakarsai kegiatan ini, dan mudah-mudahan amal soleh yang telah dilakukan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik, tidak panjang lebar. Terima kasih. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya hormati dan selamat datang untuk Bapak Ustadz Ucu Najmuddin. Atur nuhun kasumpinganana. Pertama-tama yang saya hormati Ibu Kepala Desa Cikadut beserta jajaran, dan yang saya hormati Ketua MUI Desa Cikadut, dan yang saya hormati Paguyuban Majelis Taklim Mande, dan yang saya hormati sesepuh Bapak Ibu hadirin sekalian yang hadir di sini. Terima kasih atas kehadirannya. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas rahmat dan hidayahnya. Alhamdulillah kita masih diberikan kesehatan serta umur panjang sampai saat ini. Tidak lupa salawat serta salam semoga terlimpah curah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bapak Ibu hadirin sekalian, tidak banyak mungkin yang saya akan katakan. Mungkin saya ucapkan terima kasih yang sebanyak-banyaknya kepada semuanya, terkhusus kepada panitia yang telah bisa menyelenggarakan acara ini hingga terwujud sampai malam ini. Mudah-mudahan semua yang terlibat dalam acara kegiatan ini Allah membalas semua kebaikan Bapak Ibu semua. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bapak Ibu yang hadirin sekalian, mungkin acara ini sengaja diselenggarakan oleh panitia untuk menyambut bulan suci Ramadan yang akan tiba beberapa hari mendatang mungkin ya. Mudah-mudahan acara ini sebagai ajang silaturahmi dan ajang pelebur dosa, mungkin ya sebagai pelebur dosa. Berikut juga pada kami beserta jajaran RW 02 sekaligus mungkin memohon maaf bila selama ini kami beserta jajaran kurang mengayomi dalam kegiatan kemasyarakatan. Mungkin itu aja yang bisa saya sampaikan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Ilahi antal maksudi wa ridhoka matlubi atini mahabbataka wa ma'rifatak. Anu kusin kuring di hormat al-mukarram Pak Kiai Ustadz Kilancek. Alhamdulillah hatur nuhun tos dongkap ke Desa Cikadut.
wabil khusus ke Mande ya. Mudah-mudahan kadogapan anjeunna dilungsurkeun barokah kang urang sadayana amin. Oge teh hilap ku kepala desa, Bapak BPD, Pak Sekdes, ketua Karang Taruna, bapak-bapak, ibu-ibu, tokoh agama, tokoh masyarakat, kumlah sadayana nya. Hatur nuhun kahiji painten simkuring hatur nuhun kana ulemanana, mudah-mudahan kadongkapan urang sadayana dina seja tolab ya, mencari ilmu oke mengharapkan ridho Allah Subhanahu wa taala ke canak ilmu anu manfaat insyaallah bade dugikeun ku Al Mukarrom oke simkuring regreg ka RW hiji ka RW 2 punten ka RW 2 regreg kumargi tos beberapa kali simkuring dongkap ka ieu lembur haneut ku keagamaan kubargina kitu simkuring hatur nuhun kasadayana mudah-mudahan ieu janten benteng kangge keluarga urang masing-masing margi zaman tos benten Bapak Ibu nya mudah-mudahan urang kabentengan keluarga urang sakumaha painten ayat Al-Qur'an ku angfusakum wa ahlikum naro. Insyaallah setiap kegiatan anu dimakmurkeun ku masing-masing DKM ku masyarakat jantenkeun ilmu anu manfaat kangge urang sadayana. Teu seueur anu didugikeun sekali deui hatur nuhun mudah-mudahan kadongkapan Bapak Ibu sadayana wabil khusus Al Mukarrom sing ngalungsurkeun Allah Subhanahu wa taala keberkahan kangge urang sadayana. Walaupun minkum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim wa bihi nasta'inu ala umurnya wadin wa salatu wa salam akhiril mursalin wa alihi wa sahbihi ajmain subhanallah walhamdulillah walailahu wallahu akbar. Al Mukarrom Bapak Kiai Ustad Cucu simkuring dipehormat Bapak Ketua BPD sareng anggota oge simkuring dipehormat alhamdulillah Ketua MUI Desa Cikadut simkuring dipehormat Bapak para DKM anu aya di wilayah RW 2 simkuring dipehormat Ketua Karang Taruna oge alhamdulillah hadir simkuring dipehormat tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh kader nu kesimkuring dipehormat oke wabil khusus ka panitia penyelenggara alhamdulillah kesimkuring dipehormat ibu bapak para hadirin anu teu tiasa disebatkeun hiji-hiji kesimkuring dipehormat sareng dibanggakeun mangga urang pancatkeun puji sinaran syukur ka Allah Subhanahu wa taala wirehna ungi ieu urang masih dipaparin kasehatan kanikmatan nikmat iman nikmat Islam sehingga urang masih tiasa kempel ngariung silaturahim dina raraga menyambut bulan suci Ramadan. Shalawat miwah salam urang limpah curakeun ka junjungan urang habibana wa nabi Adam Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah panginten simkuring ti pemerintahan desa ngaros regreg oge masian apresiasi anu saageng-agengna ka warga RW 2 alhamdulillah berkat partisipasi kerjasama anu sae sehingga tiasa ngalaksanakeun acara menyambut Ramadan ieu panginten teu sakediknya naon namina teh anggaran anu tos dikempelkeun ku para wargi sadayana sehingga tiasa ngawujudkeun impenan warga para wargi sadayana warga masyarakat RW 2 ieu alhamdulillah meni megah ieu alhamdulillah pangitannya kanggo kebaikan sadayana kanggo kebaikan warga masyarakat RW 2 panginten simkuring ngahaturkeun rebu-rebu nuhun jujukeureun kasiron mudah-mudahan kasayan ibu bapak dibalas ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah panginten ibu bapak sadayana simkuring dipehormat ayeuna panginten kantun menghitung hari pangintennya sababaraha hari deui pami telepat mah 18 dinten deui pangintennya kanggo menghadapi saum teh. Alhamdulillah panginten warga
masyarakat seluruh dunia, muslimin wal muslimat pangintennya ngantosan sasih Ramadan kumargi sababaraha tahun panginten 2 tahun kapangkar panginten tertutup ku corona pangintennya COVID-19 sehingga lumpuh total pangintennya 2 tahun kapangkar. Alhamdulillah ayeuna kadarullahnya kadar Allah Subhanahu wa taala urang tiasa raramean deui tiasa menyambut Ramadan dengan sorak gembira. Alhamdulillah pangintennya kaum umat Islam sedang menyambut Ramadan dengan kegembiraan sareng keikhlasan urang sadayana pangintennya. Alhamdulillah ayeuna tiasa ayeuna tahun 2023 alhamdulillah panginten Sabtu ieu ngalaksanakeun menyambut bulan Ramadan oge salah satu bentuk tasakur binikmah syukur ka Allah Subhanahu wa taala pangintennya. Werena ayeuna urang dipaparin kabebasan deui, dipaparin kasehatan deui sadayana, mudah-mudahan urang dipaparin kasehatan saterasna oge dipaparin rezeki anu saageng-agengna kitu nya. Supados ngalaksanakeun saum urang panginten dipasihan kakiatan, dipasihan kabarokahan. Pangintennya ari anu tadi didugikeun ku Pak DKM nu namina ge taraweh Pak DKM. Taraweh teh tara sawareh panginten. Janten ti awal dugi ka samingon wae mah di tiap masjid teh pinuh Pak DKM, di Masjid Abdul pinuh dugi ka luar. Tapi atas lebet ka pertengahan teh teu aya deui ke aya akhir namina tawareh taraweh tara sawareh panginten kitu nya. Ieu mah panginten guyona Pak DKM. Tapi ilahana seperti itu kajantenana. Mudah-mudahan atuh pangintennya ayeuna diselenggarakeuna menyambut bulan Ramadan ieu urang anu tadi harapan-harapan Pak DKM oke Pak RW tokoh agama sadayana mudah-mudahan masjid khususna panginten di wilayah RW 2 dimakmurkeun oge panginten saumna dipasihan kakiatan kalancaran oge mudah-mudahan langkung ditingkatkeun keimanan sareng katakwaan urang sadayana. Eta panginten anu kesim kuring supados teu nyangkorong kana waktos hapunten bilih aya kakilangan kalepatan pribados bihote hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para hadirin jamaah rahimakumullah, alhamdulillah kita sekarang memasuki acara utama, acara pokok. Tapi sebelum itu kami ucapkan terima kasih kepada semua pihak yang telah membantu, terutama dalam hal ini sponsor. Yang pertama adalah DKM Masjid Al-Hikmah, Masjid Al-Islah, warga Kampung Mande RW 2, Viva Fashion, Belit Workshop, Taman Venus Food Court, Hendrawan Foto Cinema, RSQ Bintang, Toko Bintang 5, Toko Bangunan Saluyi Putra, Sambil Quran, Rumah Zakat Masjid Turn, OR PM02 MZM Nomor Cantik, Toko AA Konveksi Peran, Reksa Jaya Mandiri, Aftercloud, DO Bakery, BRI Link RC-Cell, Telshop, dan juga Jahe Merah. Untuk itu mari kita simak bersama-sama kajian yang insya Allah bertema membenahi diri menjambut bulan yang penuh berkah bersama guru kita yaitu Al-Ustadz Ucuy Najmuddin MPD CHT. Kepada beliau tafadhol masykurah. Alhamdulillahirabbil alamin. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da amma ba'd. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rogimaan purojulin ida jaa Ramadan suman salaho palam yukbar lahu. Bapak Ibu yang saya hormati dan dimuliakan Allah, malam ini adalah malam yang terbaik yang Allah pilihkan kita untuk hadir di tempat ini. Karena kalau kita berkumpul satu desa dan satu D ataupun satu RW, maka tempat ini tidak akan muat. Maka Allah pilih orang-orang yang dia satu frekuensi,
Allah pilih orang-orang yang satu energi. Sabab jalmi mah ngumpul lamun frekuensi, energi. Kalau tidak satu frekuensi maka dia akan mental. Mudah-mudahan wengi ieu ibu bapak frekuensi sadayana, energi sadayana, urang bakal dilebetkeun ku Allah ka surgana Allah Subhanahu wa taala. Bulan Ramadan ini biasanya orang menghadapi bunga. Tapi ieu teh beda-beda bungahna teh. Aya nu bunga ku sabab dagang kolak bakal jalan deui. Aya anu bunga sabab sajadah bakal payu deui. Ada yang dia bahagia karena mungkin ada faktor lain. Kenapa? Karena kedatangan bulan Ramadan itu tergantung kebahagiaannya pada level yang mana. Malahan makamari kurang langkung ibu bapak ayah jalmi diwawancarai, bagaimana menurut anda datangnya bulan Ramadan? Bagi saya bulan Ramadan itu adalah beban katanya. Kenapa? Karena saya tidak bisa melakukan pekerjaan yang biasa saya lakukan di luar bulan Ramadan. Siapa yang ngomong ini? Dia seorang ataupun PSK yang diwawancarai oleh reportase televisi. Jadi ke PSK mah bulan Ramadan teh beban. Naon sababna? Sabab pelanggana areureun pere heula sapanjang bulan Ramadan. Engke saurna teh Syawal marajeng deui. Kenapa? Karena setiap orang berbeda, Pak. Kebahagiaan orang itu berbeda-beda. Makanya level bahagia manusia itu ada 3. 1 biologis, yang kedua yang kedua psikologis, yang ketiga adalah spiritualis. Ini berbeda-beda. Secara biologis manusia mungkin bahagia. Ibu bertemu dengan suami yang lama tidak bertemu saja itu secara biologis bunga. Bapak ke penat jeung jalmi anu mungkin tidak lama tidak bertemu secara biologis bahagia. Tetapi tidak setiap orang yang bahagia secara biologis psikologisnya bahagia. Malahan ada orang yang biologisnya bahagia tapi spiritualisnya tidak bahagia. Buktinya ada orang bulan Ramadan datang manehna mah ukur rek neangan bati we di bulan Ramadan teh puasa tara tempo lebaran manehna pangbungahna pangheulana malahan mah batur teh puasa lebaran pangpayuna. Kenapa? Karena orang ini mungkin secara biologis bahagia tapi secara spiritualis tidak. Nah, maka mengukur itu harus dibangun dalam konteks yang berbeda. Kenapa? Kita harus menyiapkannya strategi yang berbeda, Bu. Naon margi 2 tahun kapengker laras tadi saur bukades urang lumayan eta teh di lockdown hampir sadayana kalebet ustad ge kamari di lockdown kamari matak bojona di download we nya dapat di lockdown tengah raji tah di download dan waya di bumi. Makanya kemarin selama 2 tahun setengah terjadi peningkatan bahwa ternyata hampir 40% istri-istri para mubalik dan dai itu positif hamil. Karena positif kopi hararamil kamari teh Bu istri mubalik deh da eta atuh di lockdown tengah rajinya di download bojona ya. Nah tetapi tahun sekarang alhamdulillah. Contoh Pak ya, ada orang yang mungkin dia seperti dewasa tetapi biologisnya dia kurang tidak sehat. Sekarang banyak anak-anak yang dia ataupun dia punya gagal ginjal. Itu artinya secara biologis dia tidak bahagia. Budak teh leutik keneh tapi tos gagal ginjal. Aya murang kali tos diabetes aya nu Pak. Walaupun dia usianya mungkin bahagia, usia dia bahagia tetapi secara biologis dia tidak bahagia. Kenapa? Organ tubuh dia rusak. Organ tubuh dia bermasalah. 2015 saya pernah mengikuti seminar di Thailand. Pada waktu itu ada seorang profesor berbicara begini. Nanti yang gagal ginjal adalah bukan orang tua, tetapi yang gagal ginjal itu adalah orang-orang yang atau anak-anak. 2015 ternyata apa? 2022 yang gagal ginjal anak-anak terjadi. Padahal itu 2015 itu sudah disampaikan oleh Profesor Herba pada waktu itu. Apa faktornya? Sanes masalah obat teh nu salah Bu, karena banyak faktor yang menyebabkan anak-anak sekarang banyak gagal ginjal, juga anak-anak yang sekarang sudah mulai kena diabetes. Faktor-faktor itulah yang akan mempengaruhi sistem tubuh manusia. Kebahagiaan terganggu ketika biologisnya terganggu. Aya jami Pak tos sepuh tapi Bu organa sararai. Aya jami alit keneh organa tos saruksak eta biologis nu kieu teh alaminanya.
Malahan simkuring kantos ngobrol sareng dokter. Ternyata kata dokter ini, Ustad teu sadayana anu sok ngarokok teh panjang ponok umur. Malahan aya nu ngarokok panjang umur. Saha di mana nu ngarokona tara meuli, sok panjang umurna. Jadi kalau ada bener sih, jadi lamun ngarokok sok ngagoleh rokoknya dina meja. Jawab nyun tah nu kieu mah moal ponok umurna teh. Dia nu kieu mah panjang sabab naon? Kenapa dok? Karena dia merokok dalam keadaan bahagia. Nah bahagia pan teu meuli. Ya, temeli tapi bisa ngerokok. Jadi akhirnya apa? Nikotin yang seharusnya menempel di paru-paru keluar karena ada kebahagiaan yang luar biasa. Malahan ibu-ibu ge teu sadayana Bu. Malahan aya ibu-ibu anu bagja anu sehat di mana mineng brotram. Saha? Ibu-ibu nu brotram tara mawana naon? Ya, nu sanes mah mawa daging, mawa tahu, mawa non nyanak lauk anon Bu ieu nyanak sama. Nu ieu mah tara, nu ieu mah bihun we nu dibawa teh, biwir jeung huntu. Tah nu kieu Bu nu sarehat mah. Nya, nu kieu nu sarehat mah batur udunan ieu henteu tapi milu dahar. Tah ieu nu kieu sehat biasana sok panjang umur. Matak enjing bade botramnya, bade mayunan Ramadan pan sok balalatran, sok geura tong marawana naon sarehat. Ngan moal aya dahareunana da kabehanana teu mawa. Ya. Jadi kebahagiaan manusia itu tergantung dan itu tentatif sekali. Ada orang yang dia biologisnya bagus tapi gangguan dia ataupun dia terganggu jiwanya. Dugikeun kapunten bunya. Ayeuna rek Ramadan nararaek harga teh teu kudu dipikiran. Sok teu kudu dipikiran, keun bae cenah nararaek we. Nu penting mah aya we duitna keur meuli daripada tarurun eueuh duitna. Hayam turun, nog turun, ieu turun, tapi eueuh keur meulina. Mending keneh nararaek we duitna loba, da kitu nu pokona namanya. Kenapa? Karena psikologis mengganggu. Ustad kumaha cenanya Ramadan teu acan cenah ieu teh tos naik daging hayam keun bae meuli nog hayam we teu kabedag dagingna mah. Nog ge Ustad teu kabedag meuli ceker hayam. Ceker ge Ustad teu kabedag aya hulu hayam gampang. Ustad abdi teh daging teu kabedag, hulu teu kabedag, ceker teu kabedag, nog teu kabedag, gampang Bu, mais dikotok ngangiteu. Nu penting mah ti hayam-hayam keneh we. Kenapa? Karena kalau dipikirkan, kalau dipikirin, ini kan psikologis terganggu. Puasana encan geus mikiran harga gra, atos disimpelkeun we sakitu. Kenapa? Karena hidup manusia tidak boleh terbebani kebahagiaan ini. Secara psikologis manusia harus plong. Menghadapi Ramadan itu harus plong. Dan yang paling pokok adalah bagaimana membangun spiritual ini lebih bahagia. Makanya nanti begitu datang bulan Ramadan, wah tinggal parebut masjid deh. Ibu-ibu ngaji Quran hampir unggal poe beres awal eueuh deui di masjid teh. Duka kamarana eta teh. Malahan mah bulan Ramadan teh adan teh didaguan. Mun aya masjid telat adan maghrib diamekan eta teh. Tah cenah batur geus adan ieu encan teh. Moal ngaji di kadinya cenah telat wae adan teh. Atuh waka ulah waka suudon Bu. Buating keur naon muadina. Begitu ditinggali teh nya we muadina keur buka ti heula. Nu lain aradan teh heula, ieu mah buka ti heula jadi telat wae. Kenapa? Karena itu persoalannya adalah apa? Ternyata jangan sampai terganggu 3 poin yang ini. Hadirin yang dimuliakan Allah, apa yang harus kita persiapkan? Yang pertama adalah ziyadatul ilmi. Kedah namihan ilmu, ngarah hampang dina hirup. Jelema gaduh ilmu mah Bu bakal hampang dina hirup Pak. Tapi lamun jelema alim niar ilmu biasanya sok berat dina hirup. Kenapa? Karena ini kuncinya. Tinggal we Jami madain kudu sakola, kudu diajar. Keur naon sakola ge ari teu dialajar Pak. Alarinit ngabring sakola, bari teu dialajar, tah ieu nu lepat teh. Padahal kuncinya bukan sekolah tapi belajar. Kenapa? Karena banyak anak-anak yang sekolah tapi dia tidak belajar dan banyak orang yang tidak sekolah tapi dia pintar. Kenapa? Karena dia belajar begitu aja. Ibu, bapak hadir di sini belajar, bukan sekolah kita. Sok kita anu ngiring ngaos di dia teh Bu, anu ngisi teh Bu, aya profesor, aya doktor, aya magister, aya praktisi ini. Kenapa? Kalau kita kuliah berapa kita harus mengeluarkan biaya? Ieu mah tinggal sumpingkeun ustadna, tinggal daek diajarna, beres sakitu ge. Naon sababna? Lamun teu namahan ilmu hirup bakal berat sakitu Pak. Hampang kasih kuring nyanak ilmu. Nya. Tinggal ukur di kopi hungkul sakieu tapi ieu teh hampang kana hirup Pak. Cobinya ya tukang macul ti isuk-isuk jam 7 nepikeun ka jam 12 dibayarna 50.000.
50.000 di jam 7 nepikeun ka jam 12. Tapi jami nu ngange otak ukur ngadata, ukur ngariset, dia sebagai insinyur pertanian dalam 1 bulan dia digaji sampai 30 juta. Ukur nulis sungkul ngariset ngange otak. Tapi aya nu kitu Bu, anjeunna mah nu kahiji kudu macul heula hoyong beas teh nya, insinyur mah kudu mikir heula, aya nu leuwih ti kitu saha? Ahli ilmu. Kiai mah calik dina kursi nu ngintun beas, nu ngintun nog, teu mikir, teu nanggung. Tapi nu ngintun beas unggal dinten kabubina. Artinya apa? Tah rizki ku Allah terus diatur model gitu. Jadi hirup mah kudu hampang model kiai. Sacakan teu digawe beas tara leungit sakitu we. Itu mah kudu macul heula, ieu mah kieu we cari. Pak Ustad nuju naon? Ah ieu cenah bade ngajar santri. Itu abdi aya beas 2 karung kurunyung eta teh 2 karung. Calik hunggul eta teh Pak teu da naon. Sabab naon? Da kiai memakai hate mainna, nu itu memakai otot, nu ieu memakai otak, tah kiai mah make hate. Lamun hirup make hate biasana sok digampilkeun ku Allah. Pak Ustad, nuju teh damang muhun kene ku abdi cenah ditangkes bidih bade kelas naon wae ge mangga abdi nu pangbayarkeunana calik we matak geuringna teh lila da di mana? Di sana. Kita harus bermain di sana. Ibu, bapak punten, da ilmu ieu mah Pak sanes kanggo kiai hungkul. Sadayana mangga tiasa. Usad hirup abdi model kumaha? Aya 3 sakitu we nya. Hiji nya rezeki teh aya nu saperti manuk, 2 aya nu saperti orok, anu katilu aya nu saperti janin. Sok tinggal ku bapak ku ibu. 1, kita persiapkan kalau hidup kita seperti burung, maka dia akan hampang. Kieu we manuk mah geleber kaditu ka dieu. Tara aya manuk Bu, dia beratara. Manuk mah hampang kaditu ka dieu ge. Tah hirup teh kudu siga manuk. Nu kieu disebutna tawakal. Sok nya manuk mah kitu we set kaditu ka dieu. Dan burung tidak pernah dia hinggap dimanapun. Si pohon itu naon? Si pohon itu ruksak. Kenapa? Karena dia walaupun dia piatu duduk di sana, si pohon tidak patah. Karena apa? Karena hampang hirupna. Urang ge cicing di mana wae kudu siga manuk hararampan, tidak ada orang yang dirugikan. Kenapa Ustad? Pertama, turutan manuk. Nya ieu ngarah hirup hampang ku mayunan Ramadan. Nyi, ieu teh can nurutan orok, can nurutan janin. Kenapa? Karena burung untuk mendapatkan rezeki dia harus terbang dulu. Tapi hiji manuk mah tara hudang kaberangan hiji eta. Ini level burung Pak, level burung manuk tara hudang kaberangan. Aya ka kantos ningali manuk gigisik jam 7 isuk-isuk. Tara aya manuk itu gigihan. Justru anu gigisik jam 7 mah nu boga manuk. Ari nu boga manuk na kabarerangan geura ari manukna mah tara. Ayam itu dia berkokok itu jam 2 Pak. Ayam itu Bu kalau dia bersuara itu jam 2:30 tilu. Naon sababna? Karena manuk atau burung punya prinsip tidak boleh rezeki kadengeluan orang lain. Begitu. Mata urang ge sok ngalah rezeki dihampangkeun ku Allah, ulah kudu hirup siga manuk. Sok hudang milaan batur. Iman kaberangan wae geura. Ari hirup disebutkan, nah ya Allah asa susah wae. Nyarek teh susah kumaha da hudangna ge berat atuh. Sok gugah Bu, jam 3:30 maksimal, minimal kita jam 4 bangun sebelum subuh. Kenapa? Supaya apa? Dibuka, matak sepuka pungkur nyebatkeun kieu. Omat hudang sare tong kapilaan rezekina kapacok hayam. Eta artina naon? Ngarah hampang. Komo di dieu seureung manu arah anomken. Nya, buka des mah MUI-na we anomken. Wah, hiber engke nya. 17 tahunan ya teh katingalina teh. Ya. Kan wios Bu, mending keneh iswa 7 hiji jerona 17 daripada 17 jerona 70 hiji. Ya. Jadi yang pertama apa? Burung apa? Dia bangun lebih dulu. Sok gugah pangpayuna, ngara digampilkeun ku Allah. Nu kadua, manuk mah lamun gugah jauh kikieuan tata. Mun manuk lamun gugah jauh kikieuan. Kakarnya pakan gitu manuk lain kadeh jadi bisi ibu udang sare juga kikieuan hareupeun salaki sanes maksudnya apa? Gerakan tubuhnya
Orang bangun bukan sekedar bangun, tapi kalau bangunnya mendahului, tapi ternyata apa? Dia tidak digerakkan tubuhnya. Gerakan tubuhnya apa? Begitu kita bergerak, gerakan tubuhnya apa? Sok atuh Pak sujud ke Allah. Suhunkeun kanu kagungan rezeki, suhunkeun kamu anu ngatur urang, suhunkeun kamu anu nguasaan urang. Bu gerakeun kieu tuh digerakkeun ku urang teh, gugah mayunan gerakeun ku urang. Sok atuh ulah eleh ku manuk. Manuk mah langsung kikieuan. Sok bapak sujud ruku, sah nikmat hirup sakitu. Nya, hari muka WA 8 jam mampu gerak. Tinggal hari muka ieu teu bisa, bukakeun ieuna kitu. Kenapa Ashabul Kahfi 309 tahun dia tidur beleger, antibodinya hebat karena apa? Karena wa nuqallibu datal yamin wa datal shimal, digerakkan oleh Allah setiap hari. Makanya orang yang bergerak itu akan hese gering. Bu, lamun hoyong sehat kudu teu kenging cicing kitu we. Kan ibu-ibu teh aya dua, aya uclak aclok sehat, aya nu uclak eclok. Tah, nu ucalak ecolok mah rudet. Sumun anu ucalak acolok mah sok sehat. Acolok ka dieu, acolok ka dieu, acolok ka dieu. Tinggal atuh bukades kan ucalak acolok. KRW ieu unggal acara di sumpingan. Makanya katinggal leuwih anu naon eta ucalak acolok. Anu ucalak ecolok mah katinggal. Anu ucalak acolok mah Bu glowing, anu ucalak ecolok mah ngagulawing. Nah, makanya ibu gerakan tubuh Pak, laki-laki apalagi bangun lebih pagi, kemudian kita gerakan. Yang ketiga apa? Burung kalau dia bangun menggerakkan tubuhnya dan dia selalu berkicau. Manuk malah menggugah ya. Kenapa? Dia mengeluarkan kalimat-kalimat positif. Dia bahagia. Kenapa? Karena ada hadis man asbaha, barang siapa yang pagi hari bahagia, maka dia hatta amsi misla dalik, sampai sore dia akan bahagia. Jadi kumaha gugahna, lamun gugahna rudet sok rudet nepikeun ka sore, lamun gugahna bagja sok bagja dugieun ka sore. Kan sahur Nabi eta teh. Matak murang kalimat tinggal Bu, lamun sadinten bager eta teh gugah bobona sok tinggal Pak. Tapi lamun sapoe budak teh rudet eta teh gugah bobona dirudetkeun ku urang. Ya. Kewah sih ada jangan gugah sunah kewah kaberangan wah budak teh rudet terus bu depikeun ka sore teh rudet. Tapi begitu dia bangun dan bahagia, si anak akan bahagia sampai sore. Itu burung selalu seperti itu. Yang kedua, yang selanjutnya, burung itu selalu terbang, dia melawan arus Pak. Lamun manuk kaditu, lamun angin kaditu, manuk mah kadieu. Lamun angin kaditu manuk kadieu, hirup mah kudu beda jeung batur. Lamun sarua jeung batur ya biasana moal hampang. Justru orang yang hampang lamun urang beda jeung batur. Kudu beda jeung batur. Nya, keun we itu ieu urang mah ieu. Keun bae Bu. Ayanya ieu, aya salaki batur mah burial usaha teh keun bae. Teu kudu hayang sarua jeung batur. Ustad atusna pun ninggal batur mah burialan usaha teh pun ban lancek masina burial bun celik nyakeun bae atuh batur nu ngaburialna pasalaki ibu nu ngabun celikna ngarah variasi atuh hirup teh nya. Tapi begitu kita sudah masuk Pak dalam teori filosofi burung, maka dia akan terbang. Nomor pertama kahiji nya mayunan Ramadan, kahiji tawakal, turutan manuk sok Mbak, dah tepuguh-puguh atunya cangkaleng jol usum bulan Ramadan. Iya, cangkaleng jol kurunyung. Padahal biasa geda urang ge nya, tapi dah teh aya mareli cangkaleng Bu di luar bulan Ramadan mah nya. Ngahaja beli cangkaleng teu penting-penting teh, tapi sasi Ramadan Bu kurupuk banyur ngadetak jol dararae. Sok tinggal. Padahal biasa ge aya kurupuk teh, tapi dina bulan Ramadan beda. Kenapa? Karena emang begitu. Itu nilai ketawakalan manusia. Ya. Simkuring sok nyontohan ge Pak. Bu kapungkur 2 tahun kapengkernya, lamun ngadengin nu batuk deg-degannya. Aya nu batuk jeung. Asya jeung batuk. Urang teh jodeg alasya buating kopi. Ibu, atunya batuk mah tong ngiring ka masjid. Mun atuh neng dah yang ka masjid, ibu teh cenah eungap di imah masana. Mun atuh tong ka dieu ari batuk mah tinggal di Pak. Nu batuk wae dicurigai kamari. Atoh sih di bumi batuk mah. Keun we ibu anu teu batuk cenah atuh cenah da pepeurieun anu teu batuk teu ngaraji atuh nu batuk-batuk cenah. Ya.
dugikeun kapunten di asim kuring datangi salakina eungap dicarekan ku bojona eungap keur menuju usum corona bapak hatung eungap ayeuna cenah atuh dah hayang eungap mah ayeuna engke deui sia geus corona sia ieu seding loba satgasna engke deui cenah kumaha tuh dah hayang eungap ayeuna dititah eureun eungapna eureun we eungapna maot tuh tah jelema teh caruriga baheula teh kapungkur mah ayeuna mah alhamdulillah da covid mah aya keneh Pak aya keneh malahan WHO mengatakan belum hilang tapi nah ayeuna regreg teu aya masalahnya penak jeung jalmi malahan ayeuna mah kieu sok bisi rek eungap bisi rek batuk sok ayeuna mah naon tos regreg ayeuna mah mangga naon sababna da teu tau bahaya oh berarti kitu berarti apa yang membuat bahaya sebetulnya bukan batuk naon ieu tah ya mindset pola pikir gini kan ayeuna ge da aya keneh biasa we teu naon da di dieu kamari mah tukang ngadengnya amulan ngeong-ngeong gebeg sok aslina sim kuring sanes bohong Bu aya dugikeun ka aya di terapi ku sim kuring keukeuh we eta mah lamun ngadeng amulan gegebegan dugikeun ka ayeuna beres ayeuna mah rek amulan ngapa ge sok cenah dikersakeun eueuh di amulanna ayeuna kamari mah supir ambulan teh usah meuni capek abis ngajajabkeun mayit sadinten 13 ayeuna mah seueuh nu maot cenah kitu ieu teh kumaha atunya tah madak sok hirup mah kieu Pak entong serius teuing naon margina serius teuing mah capek model kamar matak nu kamari geuningannya anu teu bari samaca darajat justru anu baroga anu bari samaca kamari nu tararegang teh nu teu bisa maca mah teh apa ciri covid semua udah macana gitu bisa mata ciri kopi teh naon teu bisa maca darajat malahan mah Pak aya nu langkung nu kitu nu gelo salami roma sama salami covid sarehat padahal nu gelo malain teu di masker deui teu di calana darajat we sababna da ieu atuh nu gelo mah teu loba pikiran sok banyak tuh nu gelo stres sun pada nu gelo mah teu stres mah urang nu saleha nah usah nu gelo teu stres amanya tuh nu gelo stres ari ibu stres mah nu sehat nya tah eta jadi ti dieu konsina sok ayeuna mah alhamdulillah Bu sarehat sok mudah-mudahannya lebaran ayeuna mah sok pararik nya dah katinggal di dieu gitu tara piknik mah beungeutna da benten atuh nu sok piknik mah beda ieu ge kinclok wah, kamari ngaos aya ibu-ibu. Ibu sabaraha siswa 55 kantos piknik teu acan Ustaz. Bu eta 55 tahun san pernah ningali monyet. Atuh ibu ka kebon binatang sakedap atuh. Mun sinapun lancip tara mawa ka mana abdi mah di bumi we cenah kieu. Pantesan cing dikatingali rudet. Da irungna ge begitu katingali. Tah ibu, sok ayeuna mah ayeuna tos dibebaskeun sok minimal ka kebon binatang sok cing warawuh jeung monyet. Nang kade lamun urang piknik ngaranna ge healing lamun nuju healing kudu bahagia sok udah rudet mahnya di Pangandaran parebut enog parebut asin jeung salaki ongkoh rek piknik atuh ieu teh asin bapak mah hayang asin ieu hayang asin ieu eta jam medud we punya dina bales teh karari ongkoh healing macing bunga atuh kebun binatang parebut samak geura ongkoh rek healing macing bunga lebar. Kenapa? Umur kita tidak panjang, jangan dibikin rudet sakit tuh. Lebar hirup teh pararanjang. Kapungkur mah 100 tahun yiswa, urang mah ayeuna pararonok tinggal. 60 teh tos langki jalmi 70 tos langki ayeuna mah. Sok pangetangkeun ayeuna Bu. 80 tos teu aya jalmi ayeuna. Tap mata cing bebaskeun kawas manuk. Naon ngarah naon? Ngarah hampang hirup teh. Karaos ku simpul budak loba nya ye kemudian incu loba santai we naon da geus dirijian ku Allah urang we nu tenang sakitu teu punya mulih ti dieu kade bisi rarudet bari pangajian teh kararieu nah ibu ni kararung kieu nu kabiasana ustad nerangkeun asal lieur kana otak pengajian malen dibawa lieur dibawa tenang karena apa supaya nanti semangat ibadahnya. Makanya ada yang menyatakan kenapa ibu-ibu doyan ngaji? Oh, tinggal ibu-ibu mah udah mau bisa dicari pengajian Pak. Nah Ustadz karena ada hormon estrogen dan ekstradiol.
hormon yang ini ada di ibu-ibu yang dia akan kuat ketika mendengarkan sesuatu. Makanya dibandingkan dengan bapak-bapak lo pakai ibu-ibu pengajian di mana-mana gitu. Aslina. Kenapa? Estrogen ini dan estradiol di hormon ibu-ibu mempengaruhi hipotalamus dan sistem limbik di otak dia sehingga dia hebat mendengarkan sesuatu. Kan ngaji mangangnya iya. Tah ibu-ibu mah iya na kuat, iya na sagala kadenge. Sumun, ibu-ibu mah sagala kadenge. Naon sababna? Lamun tatangga meuli TV na can tepi geus kadenge beritana pokona mah. Mata kitu, mata ngomongkeun batur pagawean saha? Ibu-ibu, sabab naon? Kan kudu anu ngadengekeun ngomongkeun batur mah. Manya ngomongkeun batur sorangan ibu geus sok cobiannya. Ibu nuju naon ngomong ngalia ngomongkeun batur mah ngeunaheun kudu aya batur. Maka kenapa ininya kuat? Yang kedua estradiol kemana? Mudah untuk menerima nasihat. Betul Pak, perempuan ini lebih panjang umurnya 4 tahun dibandingkan laki-laki. Lebih panjang usianya 4 tahun dibandingkan laki-laki. Kenapa? Karena dia lebih cepat menerima nasihat. Kalau dia sakit lebih bersabar dibandingkan dengan laki-laki, maka umurnya akan lebih panjang 4 tahun dari laki-laki. Sok cobi pangetangkeun ku Pak RW Pak RT di Salemur pasti loba kene rana tibatan duda. Mohon sok pangetangkeun bisi teu percanten. Kenapa? Karena memang frekuensinya begitu. Mata Bapak Ibu simkuring mah kieu we nya lamun ayeuna aya syariat Jumatan ke ibu-ibu da sepa masjid ku ibu-ibu sok. Nang ku Nabi teh ibu-ibu matong Jumatan di Masjidil Haram, Masjid Nabawi, walaupun ibu-ibu tidak syariatkan anggar we nerecel ibu-ibu jarumatan di Masjid Nabawi sareng di Masjidil Haram. Kenapa? Karena emang ibu-ibu mudah menerima nasihat, itu aja. Maka kalau ayeuna kenapa ya ibu-ibu doyan ngaji? Emang ibu-ibu mah secara teori otak mudah begini. Kieu we komo unggal pangajian dibere jajan ku salakina geus moal bisa dicarek eta. Bunda mau kemana? Mau ngaji. Nah. Oh ini tak jajan 2 juta. Eta Pak, marajal atuh. Jalan teh, wah lancar punya. Ningali supermarket teh cararaang atuh. Kenapa? Karena itu emang teori ibu-ibu. Begitu. Jadi makanya tenang aja Bu. Kemudian Bapak Ibunya, ini kita hidup harus seperti apa? Burung. Ada yang lebih dahsyat dari itu. Apa? Namanya taslim. Kalau tadi tawakal, menghadapi Ramadan yang pertama tawakal. Level tawakal paling rendah Pak. Ada level kedua lebih hebat, namanya taslim. Apa? Orang yang mempersiapkan seperti bayi. Manuk mah kudu hiber heula, orok mah henteu. Ngagoler gigireun ibuna, tewak ku ibuna. Bat gegemol nen. Sakit we orok. Rezekina leuwih gampang tibatan manuk. Manuk mah kudu hudang heula, kudu hiber heula, orok mah henteu. Ukur geuwat pada ngarawu. Rezekina tos disiapkeun. Nya. Pro keluar tina patuangan ibuna. Allah tos nyiapkeun. Cing karunyu ngadenge sora orok anu mawa dahareun. Kanu bade ngalayat ka orok nu eta. Aya nu nyanak rangina. Aya nu nyanak leupeut, aya nu nyanak ulen, kanggo saha eta? Cing ari ulen keur saha? Ranginang keur saha? Heuda orok can kana ulen atuh. Kerek bisa ceurik hungkul orok mah, tapi ulena keur saha? Leupeut di oncoman sama loncoman, manya orok geus kana sama oncom. Anu ngahekok panggilanna saha? Bapana dah. Nya orok ngucurikna geura bapana nu tuang leupeut. Kenapa? Karena rezekinya sudah disiapkan oleh Allah. Baru suara saja itu sudah dibuka peluang rezeki Pak. Kade Bu, kapungkur aya istilah kieu, mak sabariji murang kali 15, namun seueur-seueur teuing kan loba budak loba rezeki. Eta masalah. Makanya dulu orang tua melahirkan itu 15, 13, 12 tarangannya bidan, tarangannya dokter kandungan, ngange paraji Pak. Ku paraji berarti tabak kungkul ke borojol, bari parajina gitu sakola itu. Sakola di mana? Aya sekolah paraji. Ya, tapi dia secara apa? Dia melahirkan pakai hati, dicabak ke budak teh bro, teu aya nu disalesar ka pungkur mah orok loba ge. Kenapa? Karena itu. Setiap bayi yang lahir membawa rezeki yang berbeda. Budak loba rezeki, loba budak loba rezeki. Ayeuna mah pan kieu, Neng, tong loba ting budak cenah lieur.
budakna can keluar lieur nangis aya. Nya kan inung nangis lieur teh heula. Orang nangis can keluar di dieu teh orang teh budak. Kumaha nya kenapa ieu ke sakola mahal, ayeuna we geus mahal tinggal di SDI teh cenah. Ayeuna geus mahal SMP teh. Budak teh di jero teh Pak kikieuan we lol-lolan. Cek budak teh erek moal. Ya, karena itu persoalannya. Ini Pak, padahal begitu dia keluar menangis, awas Bu. Dia taslim, dia siap untuk menyelamatkan, dia taslim rezekina terus ditanggung ku Allah. Dokter menang rezeki sabaraha di saya sarayeuna. Anu kelas 3 wae terus belasan juta, nu kelas 2 terus puluhan juta, anu kelas 1 mah eta mah levelnya luar biasa. Tinu keluar orok dibesret wae rezekina luar biasa. Bagi seperti itu. Orok nangis. Begitu rek disusuan, eueuh cai susuna. Ibu, hariwang teh. Hariwang teh aya caina. Lah? Biasa da orok mah teu hariwang. Ari orok apa tuh? Lamun ayeuna kaluar cinen indungna aya anjeun teu? Orok mah kaluar we taslim kumaha engke we naon sababna mah nya budak ceurik nepikeun kate disiapkeun cai susuna usah ucu wae tinggal susu mah aya nya bari teh geus ageng komo orok keneh. Nah, kenapa harus dikhawatirkan oleh kita? Karena apa? Karena teorinya begini. Ini saja sudah disiapkan. Kenapa? Karena ada teori taslim. Saya tidak menggunakan teori tadi. Mungkin teori burung. Saya datang ke sini atau terbang. Ini juga udah disiapkan. Komor. Lamun ibu cainena teu ayaan gampang. Geus disiapkan ku Allah. Susu sapi geus aya di mana-mana. Sakitu we. Enteng sakitu ge. Teu kudu mikiran. Kenapa? Karena anak sudah disiapkan rezekinya. La tamutu nafsun hatta balagha rizquha. Semakin anak keluar dan dia menangis berarti rezekinya sudah disiapkan. Justru lamun budak keluar ti indungna teu ceurik ngagebeg indung bapana. Begitu keluarga, alah sia teh weuh soraan budak. Kunaon bapak? Duh ka atuh nanya mama, kumaha atuh ieu? Geus telepon dokter, telepon kenapa bapak ibu? Kalau dia 10 detik tidak menangis, itu akan terjadi cerebral palsy, Down syndrome, kemudian ada penyakit-penyakit yang di anak yang terbawa ketika lahir hanya dari menangis yang telat si budak bakal loba masalah. Mata kudu ceurik budak mah keluar tina patuangan teh. Cobi lamun keluar tina patuangan do nyerenge, bungah teh. Budak dia hehehe aduh alhamdulillah sia orok sia batur mah ceurik ieu mah ceurik kate urang teh jauh curiga ayeuna teh kunaon budak dia nyerengnya ada masalah. Tidak menangis saja itu bermasalah, begitu dia menangis sudah disiapkan oleh Allah. Mata budak lamun teu nangis Pak 2 detik atau 2 menit Bu sampai 10 menit masukkan inkubator di kieu di kompak jebret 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 3.800.000 hayang budak ceurik 3.800.000 dilebetkeun kana inkubator ngarah ceurik budak ngabadagan budak teh ceurik wae dipencet ku indungna ngarah jempe serba salah budak teh teu ceurik dipencet ngarah ceurik akhirna ceurik wae dipencet ngarah jempe ari abdi teh kedah kumaha atuh mama serba salah. Biarkan anak seperti itu karena intinya rezekinya sudah disiapkan oleh Allah. Sabaraha tahun nena? 2 tahun. Sabaraha tahun? 2 tahun. Tong mikiran naon? Orok mikiran teh selama 2 tahun. Teu santai orok. 2 tahunan eta Pak ditinggali di dakulaan lagi hamil lain sampai 2 tahun dia tidak pernah memikirkan apa-apa. Punten Pak, ieu teori luar biasa. Tingali ku Allah geus disiapkeun susuan budak 2 tahun. Budak nama karek bro geus disiapkeun SOP-na cek Allah 2 tahunan. Berarti rezeki budak salami engke sampai 2 tahun geus teu kudu dipikiran ku budak ieu. Geus disiapkeun naon margina orok mah tasbih. Nah ustad da teu boga dosa orok. Orang mati boga dosa rezekina ge tinggal hararampang gitu nya ari manuk mah aya dosa soknya naon sok macokan barang nu lain aya keneh dosana ari orok mah teu aya ari orok teh digawe dosa naon orok mah tara ngomongkeun batur nya mun aya orok gibah ngariung orok nya ngariung orok hungkul ti luar keun naon ieu ngarobrol
Moal aya orok mahnya. Kenapa? Karena dia taslim, dia sudah siap, ditanggung Pak 2 jam berapa? Itu ditanggung 2 tahun, tidak perlu Anda pikirkan. Ketika dari ibunya tidak ada, sudah disiapkan oleh Allah apanya? Bulan Ramadan, cing taslim ke Allah. Sabulan geus disiapkan rezekina ku Allah. Tara aya nu kalaparan sasi Ramadan tara. Saya belum pernah menemukan ada yang kelaparan di bulan Ramadan. Walaupun orang kosong perut tapi dia tidak kelaparan, tetapi dia lapar karena dia memiliki apa? Ada bagian otak lipostat mengatur asam lambung jadi hebat. Karena ya di lipostat namina Bu, mengatur asam lambung. Lamun kosong patuangan, ente kalau betana naon tapi teu niat puasa, lipostat teh jo langsung naikeun asam lambung. Tapi kalau dia kosong patuangan, dia tidak akan kelaparan karena lipostat mengatur asam lambung supaya tidak naik. Eta hebat. Dugikeun ka akhir Ramadan, tuangan teh ngadon muat tiap meja keler usik kabehana. Nah, taslim nu kitu. Makanya teh percanten keneh kana rezeki Allah. Ya. Eta ini keler. Malahan mah budak hayang dahar ulah keur lebaran. Mama, hayang kue bangkit, ih saiki lebaran saminggu deui. Harulang we kieu. Heuh teh sakitu geus dijieun nya. Mama yang itu entong kayak lebaran. Kabehanana ditahan. Naon margina kade Pak? Ieu mah da taslim nu ieu mah. Sabab ieu mah engke rezekina dibuka di mana Idul Fitri. Aku air budak eta hayang kue. Nya, teu meunang. Bapana ge sarua atuh ngaraosan segede entong engke lebaran. Hari poe dina dinten lebaran dibuka sadayana nya. Tutup pel dibuka kabehanana. Ngaharu eueuh nu ngarukut. Naon? Pesna kue mau nabararosen tuh. Dikeresakeun ku Allah teh kitu. Ka mana mengkona ngadon ngabararaso. Nya kadari itu kan tah eta taslim teh mah nya nu kitu dipercanten keneh tah Allah mah tos ngatur kieu Pak. Makanya beureum di Indonesia 2 poe tah, 2 dinten lamun Idul Fitri. Ya, tanggal 1 dan tanggal 2. Kenapa? Karena emang bahagiana teh 2 poeun eta teh. Tanggal 1 tanggal 2 mah baharunga teh. Tanggal 3 jo langsung beda deui, beungeut teh. Kenapa? Karena emang begitu. 2 hari orang bahagia di bulan Ramadan diakhiri di Idul Fitri. Dinten kahiji wah, bagja sadayana. Tara aya nu pasea malaman bulan Ramadan tara. So, dangukeun punten Pak. Dalam ilmu psikoterapi tidak ada yang pernah bertengkar di hari raya. Tara bulan Ramadan. Hanya orang-orang yang dia bermasalah dalam agama yang bertengkar di hari raya. Rata-rata di hari raya membungah sadayana. Gabrung bojona. Bapak, taqabbalallahu minna wa minkum. Ceurik ibu. Calakina jo ciramai hapura mama. Keun bae da ceurik lagi satahun sakali. Peupeuriheun nu ngapoen teh atuh lebaran-lebaran. Keun bae tong dicare. Kenaon mama ceuriknya atuh pas na hayang ceurik we. Nepikeun ka ceurik teh jadi berkah ti Allah. Tah eta nomor 2. Sakitu Bapak Ibunya. Nomor 2, siapkeun taslim. Cing yakin rezekina ku Allah terus ditanggung. Geus ditantoskeun dugikeun ka Idul Fitri. Nu katilu pas takwid, apa takwid? Rezeki seperti janin. Janin dilebet. Ibu nuju ngandung, apal teh ieu budak rieu. Uninga teh ieu murang kali rieu dilebet. Tong boro-boro bapana indungna we teh apal. Ieu budak rieu, ieu budak demam, ini anak ada masalah, apakah dia ataupun apakah dia bernapas? Tidak. Tapi percaya we di jerona teh ditanggung ku Allah. Salami eta dina jero patungan si janin di kikian keneh bergerak, kita yakin dia sedang hidup. Kita sedang hidup. Punten Pak, bujang-bujang Bapak, ibu we teh apaleun jero ieu. 8 bulan 10 dinten si orok di dieu. Teu apalna naon, indungna dagang atau dahar baso. Ari murang kalina keur tuan baso teh. Duh ka teu apa. Indungna keur ngalotek ari orok di dieu, tinggal janin dilebet nuang lotek teh.
Bapana ayeuna keur naon budakna mah di jero duka teu apa. Nah Ustad langkung ditanggung ku Allah. Kenapa? Dari makanan yang masuk belum tentu dia memakan itu. Ta eta disebutna teh tafwid, yaitu tingkat manusia yang betul-betul bersih, darahnya pun tidak kotor, sehingga dia bukan ditanggung lagi ku Allah, geus disiapkeun jeung wadahna ku Allah. Kantun kitu we di jero janin mah kantun calik we tos teu kudu dipikiran dipikeun ka jami anu ngurusna wae teu ngurus sakitu. Ustad biasa urang kitu biasa Pak level nu mana nu tadi teh nu kiai calik dina kursi tiap dinten aya nu ngintun beas kieu we nu ngurus teu ngurus sawah, teu apal muning, teu apal bolokot, tapi beas bunga dinten sumping, malahan mah beas nu pangeunahna sumping. Nah, da tafwid kiai mah di jerona. Rezekinya sudah tidak diperhitungkan oleh dirinya. Sakapeung Pak rezekina teh leuwih loba tibatan pengeluaranna. Mata kiai kapungkur mah putrana 13, 15 naon margina. Da teu aya deui padamelan atuh Bu. Iwati nyonya obojona. Terus ngajar ngaji sakitu sok punten ayeuna Ibu sasih Ramadan ayeuna Ustad kumaha lamun di level tafwid kita tidak perlu memikirkan sesuatu yang bukan di batas pikiran kita, udah itu aja. Malahan katanya di Madinah selama bulan Ramadan dan Masjidil Haram rumah sakit tidak pernah ada pasien sararehat teh jelema teh nepikeun ka dokter teh dina bulan Ramadan mah teu aya damal dan itu digaji oleh pemerintah. Kamu diam tapi aku gaji. Tafwid ngaranna. Karena dokter di sana jarang menemui pasien di bulan Ramadan, maka digaji dengan harga yang cukup besar. Naon saur pemerintah, kumaha tun abdisna teu aya pasien keun bae. Tah di ditu mah Pak mun sehat dibayar teh, lamun gering justru teu dibayar. Dibalikeun di Indonesia anu gering dibayar teh, mata loba nu gering. Malahan geus boga BPJS teh hayang gering. Harusnya lebar BPJS nah, tapi teu gering-gering jo gering we. Ya, wongan ari itu masanes Pak. Dia diberikan apa? Orang sehat itu dibiayai. Orang sehat dibiayai. Tah itu Pak, muhunnya urang siapkeun 3 poin mayunan Ramadannya. 1 tawakal, maka hiduplah seperti burung. Yang kedua taslim, hiduplah seperti bayi. Yang ketiga tafwid, hiduplah seperti jani. Semua sudah diberikan oleh Allah kemudahan. Tergantung kita level di mana untuk kita mendapatkan sesuatu dari Allah. Sekali lagi benahi diri kita. Silahkan mau di level mana. Allah sudah mempersiapkan bagi kita. Tinggal kita berada pada level yang mana. Kadek mulih ti dieu tong loba pikiran deui, sok lakukeun naon anu nembe ku ustad didugikeun. Ini bukan ini adalah ilmu tasawuf tingkat tinggi yang dulu di pesantren disebutna tauhid. Ta ieu disebutna teh ajaran tauhid. Insyaallah mulih ti dieu ibu bapak sehat wal afiat sadayana. Digampilkeun rezekina ku Allah, cing arageung milik sadayana, murang kalina cing soleh-solehah. Tos cekap sakitulah tong lami-lami tingnya ieu mah da ngisi ieu kene da engke nu Ramadan anu seueur namanya. Ini sekedar untuk memberikan sebuah apresiasi. Terima kasih kepada panitia semua yang hadir, terutama didukung oleh pemerintahan dan didukung oleh oleh masjid-masjid. Insyaallah pengajian-pengajian seperti ini kalau hidup maka Allah akan menurunkan barokah dan maghfirah bagi kita semuanya. Sakitu hapunten anu kasuhun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah dari awal dugi ka akhir, alhamdulillah ilmu anu tos didugikeun mudah-mudahan manfaatkeun urang sadayana. Salajengna urang sami-sami munajat ka Allah Subhanahu wa taala, niatkeun taqarrub ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan yuswa orang diberkahi ke Allah Subhanahu wa taala. Urang sami sareng ngaoskeun istighfar, syahadat sareng sholawat. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. اللهم
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفينا وكريمنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى صحابة رسول الله أجمعين آمين آمين يا الله يا رب العالمين حمدا شاكرين حمدا نائمين حمدا يوافي ما يكافي مجيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد قد قتيلتي أدقني يا رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد قد قتيلتي أدقني يا رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد قد قتيلتي أدقني يا رسول الله اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بحق وأنت خير الفاتحين ربنا أنزلنا منزلا مباركا وأنت خير المنزلين ربنا أنزلنا منزلا مباركا وأنت خير المنزلين اللهم بارك لنا في رجب وشعبنا وبلغنا رمضاننا وحسن مقاصدنا واغفر لنا ذنوبنا واغفر لنا ذنوبنا واغفر لنا ذنوبنا اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربي هب لي من الصالحين ربي هب لي من الصالحين ربي هب لي من الصالحين ربي اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء اللهم اغفر لي ذنوبي ولوالدي وارحمهما كما ربنا صغارا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والmuslimin والmuslimat al-ahya minhum wal amwat wabil khususon ahli kubur mangga sebatan Bapak Ibu sadayana sepuh-sepuh orang suarantunkeun guru-guru orang suarantunkeun mudah-mudahan aranjeunna ditampi iman Islamna tempatkeun tempat anu mulia Allah Subhanahu wa taala Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum Allahumma yassir amrina wa rizqina wa hasil maqasidana Allahumma yassir amrina wa rizqina wa hasil maqasidana Allahumma yassir amrina wa rizqina wa hasil maqasidana Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin nasalukal ijabah wal barakah al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mudah-mudahan doa orang sadayana kami Allah Subhanahu wa taala dikabulkan seluruh hajat orang sadayana amin ya Allah ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, para hadirin jamaah rahimakumullah, dengan berakhir doa tadi berakhir pula seluruh rangkaian acara kajian spesial hari ini yang bertemakan menyambut Ramadan, membenahi diri menyambut bulan yang penuh berkah. Saya Ana Purnama dan juga segenap panitia yang bertugas mengucapkan terima kasih banyak atas kehadirannya, terutama Al-Mukarram, Al-Ustadz Ucu dan juga rekan-rekan dari aparatur pemerintahan Desa Cikadut dan juga para pemuda Karang Taruna dan para undangan yang hadir pada kesempatan hari ini. Baik, saya juga ucapkan terima kasih juga kepada pihak sponsor yang telah membantu dan mendukung acara pada kesempatan hari ini, yaitu DKM Masjid Al-Hikmah, Masjid Al-Islah, Keluarga Kampung Mande, Diva Fashion, Beli Workshop, Taman Venus Food Court, Hendrawan Foto Cinema, RSG Bintang, Toko Bintang 5, Toko Bangunan Saluyi Putra, Sambil Quran Rumah Jakat, Masjid Tur, ORPM 02 MZM, Nomor Cantik Toko AA, Konveksi Pramaksa Jaya Mandiri, Afterquote, BO Bakri, BRI Link, Arsisel, Telshop dan juga Jahe Merah.